Urang lamun di Tangariung ya, Tangariung, oh kiai, oh ustad, urang Pak aja cenah jatuh bisa hadiah, hadiah, hadiah make urang. Eh, Fatihah kahiji, jangaran saya, ayo, ayo kadekan, ayo kadekan. Jang Umar. Nah, Fatihah kahiji, Umar, Al-Fatihah. Fatihah kedua, Bakar, Al-Fatihah. Beres, emang masa gitu-gitu kene, tong diarabkeun doang. Fatihah katilu, Dadap jeung Waru, Fatihah. Beres, beres, betul, dolin amin. Allahumma sholli wa sallim wa sallim, amin ya Allah, ya Allah ya Rabbi. Ieu tadi anu disebutan teh menta disalametkeun di kuburna, dilegakeun di kuburanana, dicangkeun jeung nu harirup menta dibere salabar, menta dibere jamuga, menta dibere mararaju, menta saralamat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadillah rabbil alamin. Beres. Je, cak nu milu maning iya iya. Daripada itu ngenyeng-ngenyeng mau ngangkat deui turun deui, ngangkat deui turun. Iya dah, dah. Geus kiai itulah diondang kurang lah. Geus engke mah ngariung ieu bae ieu. Eh bener. Pas ngariung deh, Mang, diondang ngariung kita mimpin. Aing mah teu bisa, cara nu kamari. Tuh, urang ku ngaji kan ngeunaheun. Nek zarah bae menta anteur, zarah menta anteur, teu bisa babaca. Ya Allah, ya Rabbi. Euy. Zarah teu bisa ila hadorot hadorotan. Teu kudu hadorotan mah. Sia cicing di dinya. Hei, ahli kubur, aing datang ya guys ya. Fatihah. Tuker Kangjeng Nabi Musa neuleuh jelema ngadoa. Ji. Ceknya aing can ngadoa nya geus ngadoa. Didelekeun we ku Kangjeng Nabi Musa. Aya aki-aki keur kieu bae. Didengekeun we ku Kangjeng Nabi Musa. Aki-aki ceurik. Hebat amat cek ieu. Ngadoa aing ge teu bisa ceurik. Aki-aki ceurik. Dengekeun. Ya Allah, ya Rabbi. Bangga Kangjeng Nabi Musa boga umat bisa ngadoa bari ceurik. Hebat. Lain lalagani hebat jasa. Gusti, lamun abdi ngadoa ka Gusti seakan-akan abdi marentah ka Gusti. Gusti, abdi mah moal menta ka Gusti sebab ngabudakeun ka Gusti. Gusti mah maha uning segala rupa kajadian teh Gusti. Kajadian-kajadian naon bae ge jati Gusti geus atuh teu kudu ngadoa nanaon menta kukumaha aja kabeh ge meunang Gusti ieu mah ngan sakadar abdi mah unjukan abdi deket jasa jeung Gusti, abdi cinta jasa ka Gusti. Oh Gusti sayangku, aku cinta padamu Gusti, sebagaimana aku cinta padamu engkau pun cinta kepadaku. Tidak ada cinta di hatiku kecuali engkau ya Rob, ya Rob, ya Rob, ya Rob. Akan ku peluk dirimu, akan ku kecup dirimu. Jadi cak Kangjeng jadi kieu ieu budak kadoa. Kayak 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 wah teu beres ieu, beres ieu. Aju kieu ieu. Engkau kepeluk ya Rob, ya Allah. Engkau ku belai ya Rob, ya Allah. Engkau ku kecup ya Rob, ya Allah. Tidak ada dua di hatiku cinta kecuali engkau ya Rob, ya Rob, ya Rob, ya Rob, ya Rob, ya Allah, ya Allah. Setelah engkau aku peluk tidak akan ku lepas sampai kapanpun. Waduh. Selalu engkau ada di pelukanku ya Rob, ya Rob, ya Rob, ya Rob. Didatangan ku Kangjeng Musa. Hei. Sakumaha bebene sia. Sia ngadoa kos kitu mah tambah kabebene. Aku cinta padamu, ku belai rambutmu. Waduh. Masya Allah. Senang aku bersanding denganmu. Satu hari kita bertemu, rindu rasanya. Waduh. Eta mah kos kitu mah tambah kabogo. Carekan ku Kangjeng Nabi Musa. Eh Kangjeng Nabi Musa na dicarekan ku Gusti Musa. Ulah sok sacurakan carekana. Eta teh hamba aing anu deket ka aing, poho nyana. Ku poho-pohona nyana seakan-akan aing wujud di hareupeun nyana. Nu mantak boga perasaan aku di aing teh dipeluk ku nyana, aing teh dikecup ku nyana, aing teh dibelai ku nyana. Eueuh deui pangomongan, iwal ti bahasa model kitu. Lantaran nyana mah bodoh. Sok make bahasana model kos kitu, aing teh deket ka nyana, aing deket ka nyana, nyana deket ka aing, ulah sok dihaharua. Eta Gusti bahasana. Iya tuh jelema bodoh mah aja. Emang nu bodoh mah kos kitu. Nu penting mah nyana ngaku ka aing, nyana ibadah ka aing, ku kabodohan nyana, nyana geus rela ngorbankeun sagala-galana. Nu bodoh mah nu bodoh dihampura bae ku aing. Tuh nu mantak urang untung jadi jelema bodoh. Anu pinter mah hudang ti peuting mandi wudu terus kemudian salat tahajud, lamun encan husu lantaran pinter nyaho ka husu dicarekan ku Gusti Allah. Tapi nu bodoh mah asal hudang ngala wudu salat tahajud, Allahu akbar, dolin ahad, Allahu akbar, SD hudang-hudang jam 7, jam 7 subuh teh subuh. Eta teh kan cek urang mah teu bagus eta, emang kurang-kurang nama, tapi Allah ngalem beus ya ulah-ulah keur salat keur hudangna doang ge kiih aing geus ngalem ka sia. Nu mantak aki-aki mah hudang ti peuting kiih deuleu jam cek jam 2 angel kene amat be ieu lamun lain kiih aing mah teu hudang kiih nyana bari ngomong di jero hatena deuh ieu kiih Gusti Allah tah aya Gusti Allahan kan. Ya abdi dibere bekser ku Gusti, gara-gara bekser abdi teh hudang ti peuting. Jahorenganan nu sok hudang ti peuting mah para nabi, para rasul, para wali. Abdi ge hudang sanajan bari jeung kiih reup hees deui, eta geus ganjaranna gede jasa. Ganjaranna gede jasa eta aki-aki ge teh kudu tahajud, aki-aki mah kitu bae. Menang 5 bulan, menang 5 bulan. Nyana ge boga perasaan oplo amat aing. Hudang hees rumaning salat. Ngan keur carita hudang doang ge aju boga pikiran kos kitu eta hebat. Jaga ge teh aing keur ngora mah sehat. Tilok aing teh hayang kiih ti peuting. Barang geus kolot ku ari mah kedeung-kedeung ki kedeung-kedeung ki ya hudang ti peuting teh jam 1 hudang, jam 2 hudang, jam 3 hudang. Mikiran nyana aja nu sok hudang ti peuting mah rasul, janu sok hudang ti peuting mah nabi, janu sok hudang ti peuting mah para wali, para ulama salafus solihin. Berarti aing ge meureunanan ku Allah dijadikeun wali. Aduh, tolol tak aki tah. Karak hudang doang geus jadi wali. Ih, tah tapakur kos kitu teh, tapakur kos kitu gede ganjaran. Geus bae, geus ulah salat. Geus aki-aki mah. Di cenah kiai akur amat ya kula ge tilok salat. Aing anu mun mantek aing ngomong gitu ge nyaho. Sia tilok salat. Ngan di blon-blon pan mah nya jeung sekolah tah. Teh. Ih carekan Kangjeng Nabi Musa. Antapkeun. Eta hamba aing kabisana sakitu antap. Geus deukeut ka aing. Oh, cak Kangjeng Nabi Musa horenganan dedeketan ka Allah mah sakumaha kadar dirina. Nu penting mah nemah bae aing mah boga ilmu teh sakieu. Aing mah boga ilmu teh sakieu ah, ku ilmu sakieu ku aing deuk dipake ka Allah asal nemah tadarru DPDP ka Allah. Boga rasa ku bodoh aing daripada jelema pinter agul ku pinterna maningan nu bodoh ngarasa bodoh. Engke di akhirat bakal hebatan nu bodoh ngarasa bodoh daripada nu pinter ngarasa pinter. Deh, pinter aya di aing segala rupa aya di aing. Beuh, deuk anu ngalehkeun aing. Beuh doktor aya di aing. Insinyur aya di aing, doktor Rendos aya di aing. Buka abi aing mah pinter jasa. Deuk nyaritakeun naon coba alam aing mah nyae. Deuk nyaritakeun urusan astronomi aing mah urusan perbintangan dia nyaho. Aing mah deuk nyaritakeun urusan tumbuh-tumbuhan dia nyaho. Heuy, dosen aing mah ngadosenan di universitas anu universitas aing. Aing mah geus saluhureun sagala rupa. Beuh aing takabur ku ilmu dibandingkan jeung sanajan nyana ibadah ka Allah dibandingkan jeung nu bodoh. Ya Allah ya Rabbi abdi mah jasa kikieuna dibere ku Gusti. Nemah abdi ku bodoh abdi tapi tetep abdi ku bodoh abdi hayang salamet. Mudah-mudahan we bodoh abdi moal kasalamatan Gusti jasa kieu bisana abdi mah. Abdi bodoh tapi abdi kos jelema pinter Gusti. Nu pinter mah ti peuting tilok hudang abdi mah du bodoh tapi hudang. Nu pinter mah ti peuting tilok maca sholawat abdi bodoh tapi abdi memaca sholawat. Tuh abdi bodoh tapi kos nu pinter, itu pinter tapi kos nu bodoh. Gusti ku bodo abdi, abdi mah hayang disalametkeun we jaga di akhirat. Tetep abdi mah embung ka neraka Gusti. Kajeun diseret ku malaikat abdi mah embung deuk lumpat ka sorga Gusti. Cek Gusti dek jalan mana? Minta jalan abdi. Tuh pan ngaco. Atuh ngaco emang nu bodoh mah ngaco tuh. Atuh nu bodoh mah emang ngaco. Tetep abdi dek lulumpatan diseret ku malaikat abdi mah embung Gusti kajian ku kumaha. Parangsana kumaha meureun. Atuh bodoh pan ngomong lagi itu kan nu bodoh mah. Tetep abdi mah kajian ku kumaha ge embung. Misalnya abdi dibalangkeun ka neraka tetep abdi mah deuk hudang deui hudang deui naik kajian ku kumaha ge abdi mah. Ge dibelem embung kajian ku kumaha ge tetep abdi mah deuk neangan jalan ka surga. Loh, kajian ku kumaha ge jalan tol aya, jalan biasa aya, jalan batur mah teu nyaho, jalan cecopet ge abdi mah nyaho. Geus abdi mah deuk malipit los pokona ka surga bae. Kan eta ngaranna jelema bodoh. Atuh pan kamun kadenge ku nu pinter mah setolol amat. Emang di akhirat kos kumaha emang deuk keblaraja. Tapi tetep bae ku kabodohan nyahana Allah ngalem heuh atuh geus. Daripada nu pinter nyaho jalan tapi henteu ngalaksanakeun mending nu bodoh acak-acakan los. Ye. Oh gitu. Gitu deh ditimbang Gusti, ulah ditimbang abdi mah atuh. Ya karasa amal abdi mah teu bararagus. Teu karasa abdi mah begitu ditimbang kabeh salat babu, bo pangeran. Geus teu kudu ditimbang abdi mah. Ja salat abdi jore, puasa abdi jore, zakat abdi jore, segala rupa ngan abdi mah muka neraka sakitu doang. Geus sakitu abdi mah kajian kumaha ge embung bae, kokojotan abdi kajian kumaha ge. Sia kokojotan kumaha? Henteu kokojotan kajian kumaha ge. Eueuh tempat di sorga jang sia mah sisina bae Gusti. Di sisi. Cak jana mah meureun bapak kolotnya anak. Kunaon tah ngomong gitu bodoh, bodoh, bodoh makan ngomong kos gitu. Tah eta nu bodoh ngomong kitu Allah ngalem. Allah ngalem daripada nu pinter teu ngalaksanakeun mending nu bodoh. Ji atuh nu mantak nu bodoh mah ngeunaheun jasa. Jadi nu bodoh mah indah jasa. Ih di sorga teh jang tempat-tempat nu bodoh. Masya Allah mantep jasa di sorga mah nu barodo loba jasa bakalna. Yeay, anu teu wau jeung pamarentah kan bodoh ngaranna. Eta bakalna ka sorga. Nu teu wau jeung judi eta kan bodoh ngaranna. Ka sorga. Nu teu wau jeung mabok eta kan bodoh ngaranna. Eta ka sorga nu kos kitu ngaranna. Anu teu ngridit janyana mah sieun beusi teu kabayar bodoh kan ngaranna. Eta bakalna ka sorga eta nu kos kitu. Anu pinter ngridit dah jahanam. Jahanam teh mah mending bodoh. Teu mah kos itu. Sia emang henteu nyokot duit di bank, embung aing mah sieun aing mah bodoh aing mah ngarasa bodoh sehingga henteu. Salamet sorga. Heuy, sia mah usi motor ku ari mah teu kudu make DP asal KTP bae. Embung aing mah besi ka henteu kacocokan ka ditu lah geus aing mah ngarasa bodoh henteu aing mah kajeun naik sepeda bae lah kajeun lah. Atawa leumpang bodoh sorga. Heuy, sia mendingan ka ditu tuh raramean ku ari kur aya di ditu embung aing mah dek salat duha bae lah aing mah ngaranna bodoh ieu. Sia salat duha kos husu bae kajeun aing mah teu husu ge penting mah tarang aing hideung bae geus lah. Geus bae. Ke aing nuduhkeun ka malaikat, malaikat ulah sok ditimbang-timbang deuleu tarang. Tarang deuleu tah teu kadeuleu. Sakieu hideungna. Urut naon eta ulah nyebutkeun naon hideung hideung. Malaikat ya Gusti ya tarang hideung mah balangkeun. Maksudna nah, bodoh ieu mah keur carita nu bodoh. Bodoh tapi nyana ngalaksanakeun sorga. Di emang umat dongeng kan tadi nu ngadoa ka Gusti umat Kangjeng Nabi Musa. Eta bodoh. Malah Kangjeng Nabi Musa nu dicarekan ku Gusti antepkeun. Salah Gusti eta ngomongna. Bodoh nyanan. Bodoh mah tuh kabeh salah ngomong antep. Oh. Saomong-omongna jelema sesuai jeung kapasitasna aing nyaho ja pamere aing bang. Nu penting mah DP-DP na jeung nemahna ka aing eta nu ku aing dideuleu. Jadi nu bodoh teh daek salat, tak ku salat teh bae ge nu bodoh mah geus pahara. Adapun ge di kanaraka keun sakedeung lah. Tah aing mah cenah kos kitu doang sebel. Atuh geus geuraheun-geuraheun ka sorga. Aju ka neraka. Nah, iya kan mantap, bodoh tapi make. Hebat. Ngadoa kok ngomong emang ngadoa make bahasa bahasa urang ngadoa mah menta. Ulah sok aju ngariung bau datang ke urang naek. Kieu angel amat turun deui. Sugan teh mah deuk robana atina fid dunya hasanah geus naek urang turun deui. Datang ka ti tadina amin kencang, datang ka lalaunan, datang ka malik ngadoakeun teh ku baredeg ta kiai. Malik malik dilaknat cadak. Atuh ngadoa mah salamat salamat. Ulah loba cara Kangjeng Nabi sih. Geus make urang lamun ditangariung ye. Tangariung. Eueuh kiai, eueuh ustad. Urang Pak. Aja cenah jatuh bisa hadiah, hadiah hadiah make urang. Eh Fatihah kahiji. Jangaran saya, ayo ayo kadekan. Ayo kadekan. Jang Umar. Nah, Fatihah kahiji Umar. Al-Fatihah. Fatihah kedua Bakar, Al-Fatihah. Beres emang masa gitu-gitu kene. Tong di Arabkeun doang. Fatihah katilu dadap jeung waru Fatihah. Beres beres dolin amin. Allahumma sholli wa sallim amin ya Allah ya Allah ya Rabbi. Ieu tadi anu disebutan teh menta disalametkeun di kuburna, dilegakeun di kuburanana, dicangkeun jeung nu harirup menta dibere salabar, menta dibere jamuga, menta dibere mararaju, menta saralamat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin rabbil alamin. Beres. Je, cak nu milu maning iya iya. Daripada itu ngenyeng-ngenyeng mau ngangkat deui turun deui ngangkat deui turun. Iya iya geus kiai itulah diondang kurang lah. Geus engke mah ngariung ieu bae ieu. Eh bener. Pas ngariung deui mang diondang ngariung kita mimpin. Aing mah teu bisa cara nu kamari. Tuh, urang ku ngaji kan ngeunaheun. Neuk zarah bae menta anteur, zarah menta anteur, zarah teu bisa babaca. Ya Allah, ya Rabbi. Euy. Zarah teu bisa ilah hadorot hadorotan. Teu kudu hadorotan. Sia cicing di dinya. Hei, ahli kubur, aing datang ya ka sia. Fatihah. Beres eta. Ngan ulah gandeng-gandeng. Pasti aya nu ngadenge, waduh wali tanaon cenah eta. Sarua, sarua kitu-kitu keneh. Kitu-kitu keneh, ai kudu dibejakeun mah kitu-kitu keneh. Henteu teu beda ngan eta mah diarabkeun doang gila hadarati ila arwahi jami ahlil kubur minal muslimin wal muslimin. Eta mah diarabkeun. Make bahasa urang mah. Abah, kula datang ye. Atuh sarua aja Kangjeng Nabi kan jinakum zairin antum lana salafun wa nahnu alaikum tabun wa inna insyaallah ta'ala bikum lahiqun sallallahu alaihi wasallam. Eta mah bahasa Arab. Jinakum zairin abdi datang zarah ya sarua bae. Bah, kula datang zarah ya ka Abah ye. Hayang naon sia? Tungtung jadi dukun gitu. Tapi bener nih malah jang nu bodoh teu kudu hese. Teu kudu hese kitulah. Kau mau datang ke bangsa ulama ka wali be di jauh keneh wali geus kieu bae pan. Wah Junet tuh. Kanyawan ku aing tuh datang. Geus. Ku lantaran boga keyakinan si bodoh teh ieu wali mah teu maot geus datang dadah wali. Dadah wali. Nyana boga keyakinan ban wali mah neuleukeun. Dadah. Cak babaturan sia yakin dadah aing mah. Dadah ka wali mun geus kadeuleu aing mah pokona geus kieu bae. Pokona sia mah ulah nurutan aing, aing mah geus kaelmuan ku aing, nah ngaji di Cilongok aing mah ye. Geus datang kayaknya. Tuan Syekh Syarif Hidayatullah abdi datang ka dieu ziarah ye, abdi ngirim Fatihah, Al-Fatihah. Beres. Ulah hese-hese. Masya Allah. Geus ulah hese-hese datang ka urang neangan muzawir bah. Muzawir hayang dibayar mah teu ikhlas. Teu nyambung sarua bae. Ndeh, cak muzawir dasar sia mah pelit ieu. Tung sama ribut urang jeung muzawir. Nah ieu sakali deui ulah hese-hese nu boleh tah contoh tadi nu bodoh keur ngadoa ka Gusti Allah ku Kangjeng Nabi Musa disalahkeun Kangjeng Nabi Musa na nu carekan ku Gusti antepkeun bodoh ngan nyana hayang ka aing sakitu bisana aing pangeran leuwih nyaho ku kabodohanana geus dihampura ku aing. Cek Kangjeng Nabi Musa pan abdi titah ngalempeng-lempeng ngalempeng-lempeng mah lain waktu kos kitu Dakwah ngaji lempengkeun, dakwah ngaji lempengkeun. Engke nyana menyerap. Ari haju nanya keur kieu, haju disalahkeun mah nya lagi atuh engke moal daek ngadoa deui cek ku pangeran. Ye, ulah engke mun keur ngaji bejaan, ngaji bejaan, dakwah dakwah. Ari keur praktek antepkeun heulana. Oh kitu atuh. Dibere metode Kanjeng Nabi Musa.